Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman sareng sahajalma afsada anu ngaruksak itu man tegesna ngabatalkeun itu man sauma yaumin kana puasa sapoe atawa kana sapoe puasa min Ramadana nyatana tina bulan Ramadan wala rukhsata sareng teu aya kamurahan atawa rukhsah lahu eta tetep kasih eman fi fitrihi dina bukana itu eman batal nate ruksak nate bijimain kusabab jima fa'alaihi maka eta tetap ka itu si eman al ismu ari dosa wal qada'u sareng wajib qada fauron dina pada harita wa kifaratu ziharin sareng wajib kifarat zihar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Abdullah bin Husain Ba'alawi wa Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Hancana kitab Sulamut Taufik halaman 44 kantun qauluhu
waman afsada sauma yaumin min ramadhana wala rukhsata lahu fi fitrihi bijima'in fa'alaihi al-ithmu wal qada'u fawran wa kifaratu dhiharin. Nu ngartina jima unggul. Ke tah lamun sakabehna ngarti mah geus mau kosi dijelaskeun gitu. Tapi nu ngartina ngan biji mayan unggul gitu. Keun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman sareng sahajalma afsada anu ngaruksak itu man tegesna ngabatalkeun itu man sauma yaumin kana puasa sapoe atawa kana sapoe puasa min Ramadhana nyatana tina bulan Ramadan wala rukhsata sareng teu aya kamurahan atawa rukhsah lahu eta tetep kasih eman fi fitrihi dina bukana itu eman batalna teh ruksakna teh bijimain kusabab jima fa'alaihi maka eta tetap ka itu si eman al ismu ari dosa wal qada'u sareng wajib qada fauron dina pada harita wa kifaratu dhiharin sareng wajib kifarat dhihar. Terus halaman 81 jajaran kedua aya saha eta sahajal mangaruksakna puasa nu sapoena dina bulan Ramadhana tiba kamurahanana dina buka
kifaratna kaya kifarat liharna ngamerdekakeun abidna nu iman teu cacadena lamun teu kadugana puasa 2 bulan terus-terusan henteu menang di eureunnan atawana kaheuletan mun kaheuleut dibalikan lamun teu kadugana wajib mere dareunana kagenep puluh miskinna saurangna saemudena. Beres masalah puasa. Kantun bab haji kapayu namanya. Eta halaman 82 mah sami sareng halaman 8 hijinya. Bismillahirrahmanirrahim. Sabada kamari beres nyarioskeun pirang-pirang waktu anu diharamkeun puasa. Ayeuna lebat kana bahasan anu terakhir dina bab puasa teh nyaeta jalma anu ngahaja-haja ngaruksak kana puasana. Maksud ngaruksak puasa teh puasana dibatalkeun bari teu aya uzur. Ari uzur teh sanes uzur Sunda ya. Di Sunda mah uzur teh naon? Teu damang. Kunaon teu ngaos? Nuju uzur, teh eta mah uzur teu damang ya. Ari ieu mah uzur teh uzur sara uzur aya alasan anu mantap meunang ngabatalkeun puasa, meunang buka dina bulan puasa bari ti beurang ya. Saur ti payun diantawisna sapertikeun jalma gering anu lamun teh mah ku puasana teh kalah beuki parah maka menang ngabatalkeun puasa. Atawa jalma anu musafir anu iinditan mun jaman ayeuna mah zarah ya kamana ka Banten tah eta teh menang ngabatalkeun puasa sanes wajib menang. Ari saena mah tetep we puasa ngan dina ngabatalkeunana oge henteu doraka. Ta ayeuna hukum pikeun jalma anu teu aya uzur, jalma na sehat bari teu keur iinditan jiga urang-urang we di imah paling ka kebon geda eta mah ka kebon geus kaprediksi ayeuna isuk-isuk mangkat ta subuh engke memeh lohor rek balik deui kuat engke tas lohor sare atawa ulin oge nya karuat kan asal geus liwat lohor di urang mah sok jadi jarak jagnya komo lamun geus nepi ka asar kan ari kuduna mah ari geus asar mah kudu beuki leuleus nya kuduna mah tapi sok jadi beuki kuat
ngabuburitnya so beki jagjagnya urang Cikamuni ngabuburitna ka Cineam bakat kuat eta tehnya. Jadi masalah leuleus jeung kuat nama sebenarnya mah eta mah kumaha naon kumaha naon ya kumaha tanaga we nu jelas mahnya bareungit gitu. Ngan anu jelas ku puasa teh teu mantak jadi gering dina hadis oge sumu tasihu pek puasa aranjeun kabeh maka anjeun bakal sarehat eta aya jaminanana. Ngan eta we sok teu purun ngamimitian komo dina poe kahiji mah nya dahar naon sahur tunduh karasana teh poe kahiji mah isuk-isuk teh tas salat subuh teh geus tunduh deui sare atuh pas leulir jam 7 teh geus kukurubukan da biasana waktuna naon waktuna dahar kitu teh biasa. Jika nu umroh atau ibadah haji biasa di dieu dahar teh isuk-isuk ari di ditu da isuk-isukna beurangnya beda 4 jam di ditu mah lamun di dieu jam genep teh berarti jam 10 meureun. Lamun di ditu dahar isuk-isuk jam genep eta teh kaya-kaya dahar jam 10 atuh pasti janari oge bakal geus lapar da geus jam genep bakal geus nyararing janari teh di ditu teh naon sababna sabab bedana 4 jam lamun di dieu jam genep berarti tinggal kurangi we 4 5 4 3 2 berarti kaya jam 2 di Mekah pasti orang Cikamuni geus nyararing di jam 1 ge sabab naon geus jam genep tibalik atunya di dieu heula waktuna 4 jam teh lain di ditu heula di dieu heula di dieu heula berarti di ditu kakara jam genep di dia jam genap di ditu jam 10 berarti lamun di ditu jam genap di dia jam 2 berarti di dia jam 2 atau kitu mah bakal jadi kaberangan bakal jadi kaberangan tak inti nama bedana 4 jamnya. Jadi bakal karasa efekna ya anu biasa dahar isuk-isuk ieu dipindahkeun kana sahur bakal tunduh dahar weh di dinya wareg harita mah dibawa we sare isuk-isuk nyaring bakal lapar deui sabab waktuna dahar sanajan masing ditahan oge nya kuat-kuat wae gitu. Ta etanya jalma anu ngabatalkeun kana puasana di dieu bahasana waman afsada sauma yaumin wahidin bi ayyastamirra ahlan lisaumi baqiyatal yaumi min ramadana wala ruhsatalahu fi fitrihi bi an asima bisa babi saumi. Jalma anu puasana teh ngahaja dibatalkeun bari mun puasa teh kuatnya mun puasa teh kuat henteu lapar henteu mantak gering henteu mantak kukumaha ngan pedah ieu mah ngahaja dibatalkeun lohor dibatalkeun atawa tasubuh sare jam 8 nyaring atawa jam 8 bari dibatalkeunana teh bijimain tamin kujima beureun sarare salaki jeung pamajikan nya panganten anyar beureun nya ari panganten geus heubeul mah henteu piraku tawa sarare duaan salaki pamajikan tasubuh teh da karesel lilir jam 8 kulusa kulisik guruyum garayam merenya langsung tajima padahal bulan puasa batal puasa na bari aya kewajiban kiparat engke dihanapnya atawa henteu jima mah di dieu mah bahasana walau liwaton ari liwat teh liwatnya
ngasupkeunana ka jalan tukang kana liang bujur berarti ieu mah nya liang nu hareup ge aya hayang ka liang nu tukang cenah liang nu tukang mah rapet cenah ari liang nu hareup mah geus boga budak mah ceuk kasarna mah gorowong dan teu ieu padahal mah hayang kanu rapat nu tukang cenah da nu tukang mah paling badag oge sagede janggal jagong tai mah tara gede-gede teuing nya rapet cenah kanu tukang mah anger kanu tukang oge dihukuman sapertikeun kanu hareup nya wa ityana bahimatin atawa nyolokna teh kana liang anu sato karunya nya boga hayam kana bujur hayam leutik haneut cenah ari nyolokna oge cenah kucingir sok haneut pinuh ku sieur meureun nya atawa anu babari nya ari kana ucing mah karunya kana ucing kana hayam mah naon we sasatoan nya da meureun pangnawani kitu ge jalma eta teh kurang cager nya ari nepi kana sato-sato teuing mah kana domba kana sapi duh kabayang dijejak meureun ku sapi mah ya au mayyitin atawa ka mayyit salaki pamajikanana maot geulis keneh memeh diumumkeun dijima heula mayit naudzubillah-nya atawa manggih mayit di jalan manggih bangke geulis keneh dijima tah sami eta teh nya wa illam yunzil sanajan ku dijimakna teh ku dicolokna teh teu kaluar cai mani di ngajima ngan teu kaluar cai mani berarti sakedeung nya atawa aya nu lagi teu daek we kaluar nya da mikiran we hutang atawa ka hayamna kaburu pae tah sanajan teu kaluar cai mani tapi batal puasana dibatalkeun ku jima bari jimakna teh anu sampurna jima nu sampurna teh kumaha jima atawa ngasupkeun anu ngan lain ngan saukur noong jadi si huluna teh helmna sok biasa di urang mah nya si helmna teh laput nya ari pas diasupkeun helmna ka ciri keneh mah eta mah teu disebut jima sampurna nya jeung deui eta ge lamun ditingali nya urang jima sok ditetempoeun taranya hara rese coba poek deui tah lamun teh mah si helmna asup berarti dianggap jima sampurna berarti sanajan kakara satengahna asupna teh nya asalkeun huluna geus kancelep nya da karasa ieu meureun nya antara kancelep jeung henteu tawa sing sireumeun tah jimakna sampurna sanajan kana jalan tukang sanajan kana liang anu sato sanajan kana anu mayit sanajan cai manina teu kaluar pangna disebut sanajan teu kaluar teh da biasana ku jima mah cai mani teh kaluar biasana tah ieu mah sanajan teu kaluar nya atad asupkeun meureun leuleus we teu bijil cai mani nama can ayaan dukang geus erep tah lamun jalma ngabatalkeun kana puasa bari batalna teh langsung ku jima nya sanes kuna naon deui langsung we ku jima fa alaihi al ismu maka eta jalma teh berdosa jelas berdosa mah ay jazauhu wa huwa at-ta'zir tegas nama kudu ditakzir ari ditakzir teh ditajir atau di orang mah diwiwirang di orang mah moal aya nu ngawiwirangna oge nya gone cenah alasanna teh naon nafsi nya padahal mah lamun terang mah nya minimal digeureuhan we tapi lamun digeureuhan teh terkadang
apal uing ge tah kadang kan sok kalah jadi pasea nya tungtungna teh. Uruskeun we naon ibadah maneh. Ari daripada pasea mah nya lamun geus kabayang mah keun we maksudkeun we teh minimal ingkar dina hate. Naon deui kawajibanana teh wal qada'u fauron. Wajib ngodoan dina pada harita. Maksud dina pada harita teh lain berarti puasa tanggal hiji dibatalkeun di kodoanana tanggal hiji sanes da eta mah geus batal. Maksud pada harita teh ae ba'da imkanihi tegesna waktu pangdeugeut-deugeutna pikeun ngodoan. Iraha berarti bulan Syawal tanggal 2 nya pangdeukeut-deukeutna waktu pikeun ngodoan teh bulan Syawal tanggal 2 da beres puasa Ramadan akhirnya tiasa 30 tiasa 28 tanggal hiji Syawalna eta mah saur kamari haram puasa tanggal 2 tiasa puasa eta tanggal 2 teh wajib keur jalma anu ngabatalkeun ku jima mah langsung ngodoan dina pada harita. Maksud harita teh tanggal 2 Syawalnya. Naon deui wa kifaratu dziharin sajaba wajib kodok teh kulantaran tadi batalna kujima ngabatalanana tajil lamun buka mah ari tajil kujima mah mangganya di masjid teh Allahu Akbar siap-siap lep tah mangga eta mah nya bina-bina teuing nya tajil naon takjil ngaranna teh nya di urang teh takjil kujima mangga eta mah nya keun es buah maka gigirkeun heula. Jadi kewajibanana teh ngodoan berarti tanggal sabaraha ye tanggal 2 Syawal tuluy aya kewajiban kiparat. Ari kiparat teh gampang nama sanksi denda nya mun ceuk urang mah kiparat zihar. Ari kiparat zihar mah hukum engke dipayun aya anu sok naon sok nyaruakeun awak batur kana awak indungna. Eta tonggongna mani jiga tonggong itu tah eta teh hati-hati nya. Urang ge osok nih matana mani jiga. Engke aya hukumna dipayun nya ari kana mata mah mangga-mangga wae nya. Tah naon wae kiparatna dendana teh tadi dieu tuluykeun heula wa kifaratu dziharin mutakarriratin bitakarruril ifsadi wa illam yukaffir anis sabik ay hadhil kifarah murattabatan ka kifarati dziharin. Tah jadi di dieu pangna dibahasakeun kiparatna kiparat dzihar teh pedah hukum kiparat ieu atawa eusi tina kiparat ngabatalkeun puasa ku jima teh sami sareng kiparat dihar. Naon wae eusina fahiya itqu raqabatin mukminatin salimatin. Kawajibanana teh ngamerdekakeun abid anu mukmin anu salamet. Urang mah teu apal-apal acan abid teh nya da geus kemungkinan besar eueuh nya di zaman ayeuna mah. Jadi abid teh jelema ngan statusna bisa dijual belikeun jiga sapi gitu tah. Meuli jelema gawekeun we ku urang teh teu kudu dibayar danu urang. Kumaha we lamun urang boga munding nya digawe tara sing dibere duit 100.000 yeuh jang urang 50 jang munding 50 henteu asalkeun dibere naon dibere dahar da bisi paeh nya tah jalmi oge kitu nya menang meuli teu kudu digaji nu penting hirup rek dibere dahar sok masing henteu ge ari henteu sieun paeh mah da meulina mahal nya sok wae gitu. Kulantaran teu aya abid di urang mah maka fa in ajaza lamun apes lamun eueuh abidna
halal adai dina pada harita wa in qadaro halal wujub pasaumu syahraini mutatabi'aini maka aya kewajiban puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Berarti puasana teh jadi lobanya. Hiji kawajibanana teh ngodoan sapoe berarti tanggal 2 Syawal. Nu kadua kawajibanana teh puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Bodol teuing nu sabulan ge batal wae. Ieu kudu 2 bulan. Bari 2 bulanna teh tuluy-tuluy. Atuh kulantaran bahasana tuluy-tuluy ayeuna geus puasa 58 poe nah ka 60 poena teh batal maka kudu balikan deui ti hiji nya. Puasa 2 bulan tuluy-tuluy beratnya hukumanana. Kumaha lamun henteu doraka deui hiji doraka tina ladang ngabatalkeun puasa ku jima, 2 doraka tina henteu puasa 2 bulan tuluy henteu deui kodona teh berarti jadi 3 nya dosana teh jeung henteu ngodoan. Datang deui Ramadan anyar aya deui dosa henteu pidyah ka hareup mah tuluy eta teh dosa teh tiap tahunnya. Jiga mun nabung di bank we diingkeun mah beuki ngalobaan gitu tah. Dosa jariah. Jariah teh jariah ka urang-urang keneh lain jariah ka batur. Kumaha ieu mah boro-boro puasa da geus aki-aki. Berarti nu jimana teh aki-aki nya tadi. Aki-aki jeung nini-nini. Nini geus lila henteu aduh kakumaha kajadianana nya. Gampang nama aki-aki jeung nini-nini batal puasa ku jima. Nah, ari pas bagian ngodoan teh geus teu kuat puasa, bagian kiparat geus teu kuat puasana. Maka aya pilihan katilu. Naon pilihan katilu teh? Fa'id amusittina miskinan au fakiron. Mereka daharan ka 60 urang jalma miskin atawa jalma fakir. Babari nya neangan jalma miskin jeung jalma fakir mah kabeh ge jigana bakal aduh urang miskin ya bakal ngaraku eta mah nya. Babari tah sakumaha diberena kulan muddan mimma yakunu fitrotan tiap jalmana dibere samud. Samud teh sekitar 3,1 liter atau 2,5 kilo lah nya rek 2,5 kilo rek 3 kilo oge mangga kali 60 3 kilo kali genep kali 3 18. Nah sakitu lah sekitarnya. Miskin deui teu boga beas jang merekna oge. Kumaha lamun kitu? Fa in ajaza an dzalika kullihi istaqarrat al kafaratu murattabatan fi dhimmatihi fa idza qadara ba'da dzalika ala huslatin. Lamun teh amat teu kuat kawajiban kiparat eta tetep aya dina hiji waktu aya kamampuhan kuat puasa maka jadi wajib puasa. Dina hiji waktu menang duit dibere ku anak jadi wajib mereka 60 miskin. Ngan lamun teh mah nepi ka maot teu boga-boganya puasa teu kuat duit teu boga ku anak teu diurus contohna teh kala beuki miskin duit nu aya ge kalah dicokotan ku anak maka lamun kitu mah da kumaha deui ngodoan teu kuat puasa 2 bulan tuluy-tuluy teu kuat mereka 60 miskin teu mampu eta oge nya entos we kantun tobat ka Allah nyuhunkeun dihapunten istighfar ka Allah. Ta eta hukuman pikeun jalma anu ngabatalkeun puasana teh ku jima. Kumaha lamun ku salian ti jima? Tah lamun ku salian ti jima mah batalna teh kunaon? Ku dahar, ku nginum, naon deui nya ku ngolomoh curug. Panganggurannya batal puasa ku ngolomoh curug atawa ku naon ku nyolok irung, nganyolok irungna make antanan nepi ka jero
Ai nyolok irung kieu mah teu batal ya. Nah, sebab ieu masih keneh di luarnya. Nu dimaksud jero teh anu ti luar teu katingali lamun ditoong perkiraan mah di dieu tah. Tah, nyolok irung nepi ka dieu mah teu batal, nyolok ceuli teu batal, keur puasa mamake headset teu batal ngan hindarinya. Kumaha lamun dicolok ku korek kuping? Batal eta mah da kajero. Kajaba lamun nyolokna di luar di dieu tah. Ateul teu batal eta mah ngan nu kitu teh rawan nya bisi batal. Mantak ari ka budak mah tong nyolok irung batal eta sabenerna mah lain batal-batal teuing bisi kabablasan tong ceurik batal sabenerna mah sanes ceurik-ceurik teuing ngan lamun keur ceurik leho sok jadi aya tuluy ungsrak ingsruk geus ka dieu ka jero atuh nu di luar jadi ka jero kaya-kaya ngasupkeun nu ti luar ka jero Doi kaleg ka dieu ning karasa tak eta nu mantak batalna mah sanes masalah ceurikna pek wae rek ceurik mah teu mantak batal ieu teu batal ceurikna mah ngan pangna baheula kolot batal ceurik eta leho nu geus ngamai ka dieu ka jero tak eta nu mantak batalna mah sok karasa nepi ka payet ka dieu ning eta nu mantak batalna mah tah lamun teh mah batalna sanes ku jima mah hukumanana teh hiji berdosa nomor kadua wajib qada sapoe lamun paringan-ringan mah ringan dan nu tadi mah puasana jadi sabaraha 60 poe tambahna jadi 60 hiji poe tah mantak lain berarti mamatahan titah batal puasanya lamun teh mah keur bulan puasa teu kuat hayang jima teu kuat ieu mah nya teu kuat geus teu bisa ditahan sok we nginum heula tuluy jima supaya naon supaya kodona sapoe sok teh lain nitahnya ieu mah daripada kudu puasa 60 poe tuluy-tuluy daripada kudu mere dahareun ka 60 miskin teu kuat ya keur bulan puasa hayang jima nginum heula tuluy jima maka kodona ngan ukur sapoe lamun teh mah bener-bener teu kuat ari masih keneh kuat mah ieu teh hayang jima tapa hayang kiih hirup wae ajaran antarkeun ka WC mun kiih cager geus berarti nya eta mah aman ta ieu nyarioskeun lamun teh mah jalma anu ngabatalkeun puasana teh ku jima langsung nya henteu kunanaon deui maka berdosa wajib qada pangdeukeut-deuketna tanggal sabaraha tanggal 2 Sawal tuluy kadituna mah puasa 2 bulan tuluy atawa lamun teu kuat mere kadaharan ka 60 miskin masing-masing sakmud dari neangan abid manggeus piheseun eueuh pangpang namanya ngan lamun teh mah ngabatalkeunana teh sanes ku jimana mah ngan memehna nginum heula haus da ta eta mah doraka tuluy wajibna ngan sapoe kodona ngan sapoe cenah mending eta ngabatalkeun puasa mending nyawa teu kenging nya da ku ngabatalkeunana ge doraka haram li annaha la bisa babi minhu kama afadahu Ibnu Hajar ta eta dina masalah ngabatalkeun puasa nya nya teuing mah teu kuat hoyong jima nginum heula we supaya teu aya kiparat teu aya puasa 2 bulan tuluy-tuluy. Paslun pin nusuki salajengna nyarioskeun dina masalah ibadah haji jeung umroh kandel teu ibadah haji jeung umroh ari nusuk teh lain nyogoknya tapi ibadah haji jeung umroh tos cekap heula wallahu a'lam bissawab Robin fa'na bima 'allamtana
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina Salna bita'allumi tawassalna bita'limi anta rzuqanal wasi'ah wa anta rzuqanal amanah abdi tawassul ku pangaosan abdi tawassul ku pamurukan abdi rizkian ku kajembar abdi rizkian ku